dunia, panggilan ulama dunia di Al-Azhar. Di samping ulama-ulama, ieu raja-raja saat eta hadir kabeh dek menyaksikan Syekh Nawawi. Nu diajak ku Syekh Nawawi ieu Muhammad Yusuf hadamna teh eta bawa bawa tas gitu bawa. Ki Sukari mah kebenaran itu diajak duaan. Berangkat datanglah ke Mesir. Geus datang ke Al-Azhar, cek Syekh Nawawi teh, Yusuf tadi sia. Jubah aing pake ku sia. Nya, tek. Engke sia lamun dipanggil Nawawi Bantani, sia tampil. Aing hadam sia. Di cek Muhammad Yusuf kitu amat ulah ngomong geus kitu wae sih sia. Engke kumaha tuh engke ulah geus sia ku aing di dijampe ye. Cak. Jadi pinter. Eta Muhammad Yusuf dijampe jadi pinter. Coba-coba kuari anak urang jampe ku Haji Pendek ngabodoan. Nu tadina talar ikroh henteu. Ulah coba-coba. Jampe teh sih ada jampe. Langsung settingan Syekh Nawawi. Maksud Syekh Nawawi udah aing embung kanyahoan bahwa aing Nawawi. Embung kanyahoan geus sia bae. Batur mah ulama internasional embung kanyahoan. Urang mah nu lain kiai ge bogana boga kartu nama KH. Malah di profesoran. Belon jasa emang urang mah. Lain kiai ge wayah ngariung mah aing kiaina. Aing kiaina abe berangkat gede. Masya Allah. Syekh Nawawi langsung datanglah ke Al-Azhar. Iya. Syekh Nawawi mah dilawan ieu hadamna. Ini siapa? Saya hadamnya, Pak. Panggilan pada Syekh Nawawi Al-Bantani supaya maju ke mimbar untuk dipinta pernyataan tentang karangan-karangannya dan dipersilakan untuk menjelaskan tentang berbagai ilmu-ilmu. Dikicepan ku naik ya. Ya ada naik pakai jubahnya anak. Eta ku akur deh jubahnya nya. Bang, pakai bahasa Arab nu paseh teh nyaritakeun tek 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 menang saparapat jam asa naing teter cek ini. Ngomongnya saya tidak bisa melanjutkan kira-kira pakai bahasa urang. Saya tidak bisa melanjutkan pembicaraan saya karena saya terlalu letih di perjalanan.